calon pengantin pameger badai dijajak badai dipapaku prosesi upacara adat Sunda kuasa kitu sakali di wilujeng rumping wilujeng nyakseni mangga. Paralun kasanu tanya kedele ka baju pangusap sukma kacai panghurip diri kama panghudang rasa buru limana putih lemah dempak lemah dampit lemah cika lemah bakal lemah panginungan rasa nini betekuk hulu aki bolenang tarang nu mondok digogok beri betekuk hinglar ulah rekalang halang kami rek midang pun paralun nu mapadane musik-musik nu kercalik ngantegan kanu kermoyan hampura kami rek midang jagat ngariut batu belah kami rek ngalengka sajati tali ari-ari pejit pablit pusir pacanggan dibelengket ku tali kincir dikeret ku hinis putih pahit kulit pahang tulang hujan poyan serantangan nyingar halangan harungan balungbang ngebat jalan ngabalunggung brai nyingrai lalang sepuri tiis dingin palipurna Edas
Sampura sunun. Wate suka ati pilih tanding. Bunga nu taya papadana. Ari margi wate di pasihan pancen kedah ngabagiakeun tamu. Padahal mah ieu. Ieu beuteung gugurukan can kararban kajo sapiring-piring acan. Heeh. Da pugudang dan ti subuh kene tuh komo incu wa mah lipen namanya geus rek laluntur. Keun wae dang kagemeureun di paraban ieu aku nu hajat. Bagea kicamu anu ditunggu-tunggu kiwari parantos sunduk sama anu didago-dago ayeuna parantos anjog didih teuing ujang sejak miledeheungkeun ka incu wa teh meureun nya sejak niat catukrami ngalaksanakeun ibadah anu diparintahkeun ku Gusti bagja cemen kasep cunduk dituyun ku ibu datang dijajab ku Rama diabring-abring ku kadang wargi ieu teh hiji tawis maksad si kasep kenging pangdurung ti sepuh kenging pangdoa di kadang warga sangkan ieu acara lumangsung taya halangan harungan ku urang raja heula nya ngan kade rajah mah lain aturan agama ye ngan saukur mintonkeun budaya warek silah heula nya Rahmanirrahim kacabak hading barudak bisi kacabak halah kacabak aya nang udah kacabak halah kacabak lamun geus dahar ka dia pokok kudu kokobok ini kicibik aya nini di pipi si bilik kacabak lamun jadi jelema kade ulah loba teuing cecebek puah suci neda kan maha kawasa kasepuh omat sing tuhu kadulur kudu sing akur kabaraya ulah loba cita nuti kidul ulah ganggu ulah boga nyawa itu sejak rek mapageun incu sejak rek mapageun incu kulon kudu ngarojong mun barudak aya kahoyong cenah mah rek ngadarepong teuing arek nanaon duh rek ngadu bangkong amilahong tampolong gepeng ketincak bandeng mun kajuru ulah bau mun kasisi kudu nyari mun ka tengah sabta ningeuna mugia singeuna ngarina duh incu kabeh baru pamuna ahung 1000 kali ahung pek wae rek 1 juta kali ahung ge ari kuat mah amit na dawidi kanu di kaler kanu di kidul anu di wetan anu di kulon kanu di luhur kanu di handap kapapat kalima pancer amit kanu cilimit ampun paralun kanu keur manyun tepohok ka tukang baso tukang cilok ngukur olohok bagiakeun incu kaula papageun ku balarea papageun ku balarea ahung genah ari nguliatnya paning ku nikmat moal dijual 100.000 barudak sok atuh garelis kira bagiakeun pangaulaan urang tur pajak